sakumaha hisan parantos dikaluarkeun ku Ibnu Abi Hatim dina perjalanan makan hadis anggis dicarioskeun kapungkur kurang kures ngahalang-halang kakanjeng Nabi kana sholat dina caketeun Ka'bah di Masjidil malah kanjeng Nabi sempat dikongkoyongan ku peujit kontak anggis tilu poek tilu peting tas dipeuncit kabanyak bauna ketika kanjeng Nabi nuju kaayaan sujud seolah-olah juga yen baitullah kudu dimakmurkeun ku jalan sholat ku jalan ibadah. Lungsur we ayat Al-Qur'an saha atuh pijalmana anu leuwih dolim istifham di makna nafi ayat la ahada adlam mual ayat saurang oge jalma anu leuwih dolim batang jalma anu halang-halang masjid Allah dina dicaritakeun jenengan Allah di eta masjid kuasa kati horobia jeung berlaku leumpang ngalakonan neangan tarekah pikeun ngahancurkeun masjid hiji secara fisik masjid dirubuhkeun dibom. Nu kadua secara teori masjid singkarang sok masjid singkara roso sieun kumangrona masjidna ayeuna pamugah-mugah misiana pamugah bodah ieu ayat teh dilungsurkeunana ikhbar ngabejakeun ti orang Romawi anu mana orang Romawi teh termasuk jalmi-jalmi anu karabuat dina waktu harita nuseun balad tentara negara kuat waktu harita anu mana orang Romawi sempat ngarubuhkeun kana Baitul Muqaddas nutur padahal Romawi kalah ku Madinah kalah ku bala tentara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kehebatan bala tentara Romawi diabadikeun dina Al-Qur'an ayat disebut surah Ar-Rum tapi najan hebat secara fisik dibungkus Allah taala ti ayaan langkung hebat kiwal ti kalimat Allah Allahu Akbar kalah ku Madinah ya Allah dunia. Orang Romawi maranehna ngarubuhkeun Baitul Muqaddas malah di zaman kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat jalmi anu janten tokoh kawarji anu eta jalmi teh minta pertolongan ka orang Romawi anu kaluarnya kamana ka Romawi maksud jeung tujuanna teh rek nyusun naon siasat pikeun ngahancurkeun Islam malah ngahajarkeun nyieun ayeuna masjid masjidna disebut masjid di Dirar biayana ti mana nya eta ti negeri Romawi ya. Ulaika makana lahum ayat buruha illa qaiti yeteh ngarana kobarian mulabdon tapi ingin sahiyatun makna
lapana mah jigana bedakeun tapi eusi-eusina mah pamrendih ti Allah Ta'ala maranehna mun rek asup ka masjid ulah sing asup kecuali wudu sing bari kayaan sieun asup ka masjidna. Dalam arti orang Islam kudu ngayakeun perlindungan, kudu ngayakeun ayeuna jihad fi sabilillah pikeun ngabendung karena kakuatan jalma-jalma nu rek ngahancurkeun masjid secara fisik atawa secara teori. Illa khaitina tapi nyateknya maknana tehir ay afi kuhum bil jihad seolah-olah lindungi eta tempat ibadah teh malah makmur ke ramekin eta tempat ibadah ku jalan sholat tejen tasbih sehingga aranin kabeh kudu nyingsinan kajalma-jalma murek ngahalang-halang ibadah di masjid sehingga timbul dina hate maranehna kasieun. Jadi sing aya perlindungan ulah diapik lain diri tapi kudu dijaga, diraksa, dibela agama teh ku umat Islam. Temenan secara renggang maranehna asup ka masjid aminan barina anu ngarasa aman nutur padahal rek nindeun naon bompong atawa nutur padahal maksudna ngarah ti aya jelema anu sholat di masjid ngarah masjid tararo tarasol kudu ngayakin perlawanan lahum fid dunya hizyu wa lahum fil akhirati adzabun adzim keur maranehna di dunya bakal meunang kahinaan di akhirat bakal meunang siksa anu kacida gedena nyaeta neraka mun di dunya waktu di perang Badar jalma-jalma anu ngahalang-halang ka Kanjeng Nabi tina salat caketeun Baitullah palastra sadayana oge malah ku Kanjeng Nabi digurat nah tah ieu tempat ngadopakna ti anu tah ieu tempat ngadopakna ti anu akhirna janji Allah Kanjeng dan Rasulna dikontana di dunya ke takdir